Di gosip viral nginciran korban 168 Bandung masih diserangan Neneng Bona Gadis Suci ya, wanita berdarah biru benten sareng wanita-wanita lain gitu nya. Upami sanes mah, upami istri berdarah biru teh geuneuk dipacok orai. Upami Neneng mah berdarah biru teh teh Neneng ternyata ada turunan ningrat ya, bukan sombong, makanya dia bilangnya diajeng Joro Putri. Cuman abi alim yang Neneng Bona wae mah lebih orang Sunda gitu teh Mutia gitu teh, you know. Berarti darahnya biru atuh nya. Hah? Lamun dibelet darahnya biru. Ya kadang-kadang gitu. Kadang biru, kadang coklat. Kadang sholat, kadang geuneuh. Kuma cuaca sareng kuma kaayaan hate gitu. Jadi benten ayeuna kan milari wanita berdarah biru pawasa sesahnya. Terus teh sesah ayeuna mah di Bandung itu mau Neneng Bona unggul, gadis suci berdarah biru, wanita karir, wanita apa yang serba bisa. Contohnya Neneng pirang ngadongeng seorang laki bisa. Bisa dites. Yakin pawasa, tapi pada nyawer mah. Yakin. Nah, teh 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 Mutia pada nyawer mah. Oke, bisa nasi goreng. Awasnya, abi mah orangnya namun dijanjian teh ngaberi ka iraha kita teh pada sawer mah. Bade abdi mah. Naon kunaon? Bade nyawer. Da bade nyawer hoyong nyium bibir. Eh, ah, aya sampo. Mana bios itu eta? Ayeuna urang buktoskeun ya. Nah, pawasa kan tadi abi bilang abi wanita serba bisa. Teh, lamun teh Serba kayak serba lain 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 serba sarebu udah lain makanan ciki. Serba bisa, bisa bisa naon. Ya bisa ngadongeng, suara laki bisa, suara ambewe bisa, suara lalaki bisa, suara lekong. Ngarambet ya. Gitu nya. Apa Suara namanya? lekong Lain biasa. ngaluluskeun nya, ngaluluskeun. Ya bisa wae kan, oke sampai abi jadi perpecahan antar suku jadi romeheun. Maaf ya, gadis suci mah jarang ancrug ke sawah bisa aya jaram. Gadis suci mah ngumbawa. Eh, sorry ya, aku mah jarang gegero, jarang ngalewat, Biasa jarang nyangun. Jarang gegero, jarang ngaleot. Gegero kan rumah wadah, ngaleot ketika. Jadi jarang ngaleot, gegero. Terus nyangu. Ngageol, ngageol. Ah, oh, pami ngageol mah teu ninggal, ah teu nguping lagu dangdut langsung. Tadi piwara ge ngagajan sorangan. Aduh, coba mitra ieu teh siaran langsung dina Facebook. Facebook. Oh, Facebooknya. Oke, geus kenapa lagi aya telepon? Ti Kang Otang di Cembul. Jeung ada mungkin. Kang Otang. Nah, Kang di bisa. Salam baktos Kang Otang. Iya, Kang Kang Neng sa Neng Mutia kita. Kang Otang Cembul sok. Kang Otang Cembul. Ah, kurang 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 pencetnya tuh sekali. Dengerin Neneng Bona. Kang Otang Cembul. Cembul. Ah, tidak terlatih, lidahnya tidak terlatih. Coba Neneng gadis suci nih. Kang Otang Cembul. Cembul. Ah, cembul. Jika kuliah. Cembul. Kan punya ciri khas. Enggak, bukan saya nggak mampu. Kalau nggak gini ngomong Pak Khalid sok. Khalid. Hah? Telekok Pak Khalid. Nah, Iya, dan kena pawasa. Eta mah gampang atuh da konsonan, vokal pawasa mah. Anu sesama-sesama mah haha Pak Khalid tapi lekoh. Jadi kayak mau paham murakok atau aya pala-pala seperti lalaki Ah, lalaki. sok atau ambrewe. Hancur. Ah, meni beli muncrat. Cuma atuh pakai masker. Kan Neneng Bona mah masker aya. Maka rek teu kinclong kumaha kan Neneng tuh ya kosmetik selalu dibawa, pang perawatan. Betul nggak? Kedua nih vitamin selalu bawa. Kemudian yang lainnya bawa. Oh, handphone seueur sanes sombong lagi. Maaf ya kita banyak pacarnya sih. Jadi Handphone langsung di 5. Iya, misalnya mah 10. Sombong setia cenah Neneng Bona. Nya setia teh ka hiji upamana setia ka Dendi, upamana ka pedak nya setia teh eta. Sana setiap tikungan. Iya ta eta. Abi mah hiji ka Bogor mah pawasa. Hiji di Pengkolan. Hiji di Cianjur, hiji di Rancaekek, hiji di Bojongloa, hiji di Parakan Muncang, hiji di Ciromed, hiji di Nyalindung. Waduh, aya di Ciromet jadi Aya Rancaekek. dong, Ciromed, Cigender apa? Cigender, Ciromed.